Astina masalah kebatinan. Mangga Bapak. Mah biasa. Siap siap. Dibarengan ku si teteh si cantik itu anu tukang calung ku si di dieu dan mau cobana teh si cantik itu. Nya tukang calung urang itu urang Cisewu. Jadi pendampingnya teh eta. Eta si barangke kopieun mah dahareun sagala rupa melut. Geus jam 12 teh lamun percaya can bijil wae tah. Mau ngabahas masalah si Cepot tadi mulai muncul tah. Sakuda sendiri geus kasabi-sabi. Tapi ngelobri ngelobri. Lamun percaya nepi ka jam 2 tah. Bijil apa ya kesebuan di kana besi. Pemberi kalinya apa teh? Kaburu katutup. Kabrai beurang wayang anggeus kita apa ada di jero teh di. Itu mah ka ditu nepi ka nyusung dari teh. Saderek nanti tadi. Sareng bojona. Tah tadi jaro. Nah jadi pas atuh kitu mah pas kali nyebutkeun cangkangna bungkut sampingna macan naon ieu teh meyer pakalongan cenah hebat we samping mah urang cek teu buka samping budaya kitu. Anu di sampinganana mah cenah gitu eueuh cirina mah tina kode eta gitu. Nah itu geus kitu. Hiji aya larangan, aya cegahan. Tuh. Larangan mah perlu kita cerita jadi kenaan kawan. Aya cegahan mah nu teu meunang cuam-cuam sapopoe dina bahasa eta. Nah malahan mah lain dua Cirebon mah masih ada TKA. Empat. Anu anu teu kenging jami sapopoe. Nah, ini mah ngomong hideungna ge. Ku si Lesti mah diroba we nu kacariri jelema. Yo. Heuh. Ngaluhuran. Ngaluhuran pan gitu. Padahal tapi anjeunna teu niru. Teu niru. Teu niru. Versi maneh. Versi manehna. Dina reak mah teh jo sing karelopok geuning. Heeh, gitu. Kalau lera bang mung hideung. Bang mung hideung. Geus datang bang mung hideung jumrah teh kabeh. Naon teh? Reak. Reak. Reak teh naon amun di urang mah. Heeh, eta. Hampir kuda. Tuh, teh mah nu di dieu mah nu tadi mah nya sak mah. Muntah. Saat ah hayu mah ah. Mana Nen? Atuh. Si acan nangis. Naon dahar atuh. Hah? Ini mau sama deh. Atuh. Ari moal di dieu mah mantuan. Ya. Sudah teh dek manggorengkeun tuluy. Ai ai mah di dieu mah. Zaman mah wasuh mah. Kali bocor. Kali kali bocor mah bantuan di dieu. Iya, Nih dagang lagi rusak sekolah di daerah. Kacanakeun ku suamina. Suamina asa kana. Ayam di Depok. Pasarna teh. Nih malah tuhana teh. Ada mana teh yang itu teh ngukutna. Terus si meser ku batur. Meser deui. Meser deui we. Teu ngukut nyalira. Sabaraha sakilo teh?